Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha damang adik-adik sadayana? Mugia dina danget ayeuna urang sing sehat sadayana. Kumaha saumna masih taramat? Alhamdulillah. Teu karaosnya adik-adik tos bade lebaran deui. Mugia wae ibadah urang sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Teteh pepeujeuh ka adik-adik sadayana. Omad, tong main pepetasan beli kajian tenan anu teu dipikahoyong sapertos anu aya dina dongeng anu ku teteh bade dipedar ayeuna. Omongon ka adik-adik sadayana anu nembe gabung nepangkeun nami teteh Teh Nira. Tah, adik-adik dina dongeng ayeuna dongeng anu dipedar teh judulna Lebaran. Karyana Dede Rahman Arif. Karya Anjeuna kantos dimuat di majalah Mangle, Sunda Midang, oge ayobandung.com. Sabagian karyana ngangge sandi asma. Anjeuna mimiti kataji ku sastra Sunda, waktos nyupri ilmu di paguron luhur. Di pabukon mendak buku anu judulna Carios Agan Permas, yasana Juhana. Nyati harita resep macaan sareng ngumpulkeun buku-buku sastra Sunda. Dugika anjeuna nyobian tulas tulis dina bahasa Sunda. Hiwari anjeuna dumuk di Cijerah Bandung. Dongeng ngeunaan lebaran nyarioskeun Luki anu dipasihan artos ku apana. Omad, tong jajan, komo deui meser nu teu puguh mah. Kedah ditabungkeun. Kitu pepeujeuh sepuhna waktos maparin artos ka Luki. Waktos sora takbir ngalang laung, kadangu sora nu ngajelegur tarik. Sadayana reuas. Sora naonnya? Supados puguh jujutanana, urang keras we nya kanu dongeng. Tapi ke sateu acan kanu dongeng, teteh bade medar heula tradisi ngeunaan lebaran. Cobi adik-adik aya unu-uninga upami tradisi lebaran teh naon wae? Nu kahiji ngadulan. Biasana dilakukeun poe akhir puasa. Ngadulan ti sore keneh, meuntas ka magrib sorana beuki reang. Ari dulan teh dijieuna tina tangkal kai anu gede atawa tina drum anu di tengahna bolong. Salah sahiji liangna ditutupan ku kulit embe. Biasana nakol dulan takbiran mah sok gantian. Teu kolot teu budak. Nomor 2, nganteuran. Biasana dilakukeun sapoe sateu acan lebaran. Nganteuran teh nyaeta silih kirim sangu jeung sapuratina. Biasana aya daging, kentang, ase cabe, bihun jeung lainna. Ari ngirimna teh anu rantang. Nomor 3, sasalaman, silih lubarkeun jeung menta hampura ka kolot, dulur, oge tatangga. Biasana silih hampura sabada Idul Fitri. Dimimitian ti masjid sabada salat Id. Terus oge tiasa dijajalaneun saatos ti masjid parang pasangrok di jalan langsung sasalaman menta pangampura. Nomor 4, silih anjangan ka imah dulur jeung tatangga pikeun menta pangampura. Nu kalima nyekar, hartina jarah ka kuburan kolot atawa dulur. Biasana dilakukan poe munggah atau samemeh diisukeun puasa. Oge poean lebaran sabada salat Idul Fitri. Tah eta sababaraha tradisi urang Sunda patalina sareng lebaran. Ayeuna mah urang teraskeun we nya kana dongeng lebaran teh. Kumaha adik-adik, tos siap sadayana? Lebaran, karya Dede Rahman Arif. Di luar poe keur meujeuhna panas.
Indungna Luki mes-mes liuk deui kaluar imah. Pantona ngahaja digemblangkeun meh teu nyongkap teuing karasa ka jero imah. Man, ari Luki ka mana? Tanya indungna ka Arman lanceukna Luki nu keur jongjo nyoong HP. Duh ka mah, da tadi mah disamper kurehan. Sigana mah amang ka bumi oni, jawab Arman. Duh, keur panas kieu teh kalah ngador keneh di luar. Indungna ngagerendeng, bari kaluar muru pantau buruan imah. Nitenan kaluar jalan, susuganan Luki buru-buru balik. Kahariwang indungna ka Luki, bisi kamalinan ulin. Pang-pang nama, bisi teu kuat nahan puasa. Panasna poe, matak halab-hab kanu ti koro. Keur mah ari kangaranan poe pamustungan, sok rea pisan gogodana. Sok leuwih karasa lungse. Komo ieu dipake ngador sapopoe di luar imah. Teu lila indungna asup ka jero imah. Leos di ka dapur ngadon popolah sasayagian jang poe lebaran isuk. Teu kungsi lila, Luki norojol. Beungeutna euceuy balas kapanasan sigana. Bajuna dibuka, leos ka jero dapur, kasampak indungna keur popolah. Kamana wae atuh Ki? Sakieu panasna, lain calik di bumi. Indungna ngareret ka Luki, reug-reug nu dianti mulang. Indungna tonggoy deui popolah. Mah, ieu geura Luki deut. Gorowok sora Arman. Si Aa mah ngadon comelnya. Pan saum. Da haus atuh. Kunaon muka kulkas? Indungna datang, ngagebah kanu keur gutreng. Teu kiat mah, cek Luki. Ih, ulah kasep, lebar, sakedap deui. Tuh, ngan sababaraha jam deui ge, buka. Walon indungna bari nunjuk jam nu ngadaplok dina tembok. Anggur sing, bantuan mamah mocelan suuk karesep Luki, meh teu karaos teuing geura. Alim ah, cek Luki ngaleos bari muruku sunu. Neundeun botol cai nu teu kaburu dibuka. Teu lila indungna nuturkeun, ningali Luki nu keur nangkuban teu di baju, bari neueulkeun beuteungna kanu ubin. Tong gogoleran kitu atuh, diacuk, bisi lebet angin. Cek indungna bangun deudeuh, bari gek diuk digigireun kasur nu ngalayah ku baju jeung sapatu anyar, balas dicobaan unggal usik ku Luki. Da teu kiat lapar atuh mah, Luki ngarenghik meh menceurik. Bongan saha atuh papanasan wae, lain calik di bumi, lebar, sadinten deui. Tuh, tinggal acuk anyar, maknya saumna teu tamat. Indungna ngarongkong baju nu namru, terus ditelepan, laju ngasupkeun sapatu kanu kardusna. Sok atuh Luki saum, asal ayeuna dipasian artos lebarana, cek Luki. Ih, engke atuh, sok sing tamat heula, sakedap deui. Engke ku bapa dipaparin artos lebaran, asal saumna tamat. Indungna ngolok. Antukna Luki ngagugu. Sanajan sapoe eta mah gawena ngan guling gasahan wae. Luh lah, teu kuat, lapar jeung hanaang. Ngong adan asar. Sabada dikeprak kacai, terus salat. Geus leos deui Luki ulin. Sanajan ku Arman dicarek oge teu didenge. Kitu deui ku indungna, pajarkeun teh rek ngadon ngabuburit nungguan adan magrib. Duka teuing leos ka mana? Da inditna kanu sapeda. Sigana mah rek nyamper babaturan ulina. Balik ka imah meh adan magrib. Luki geus manco hareupeun meja makan. Kitu deui bapa jeung lanceukna.
Ari indungna mah keur sasadiaan jang buka. Tahun ieu mah Luki tamat puasana. Minangka tamat puasa munggaran. Da tahun kamari mah keur kelas 2 bocor aya samingguna. Ngan edas reres buka jeung salat maghrib langsung ngaranghik naprak menta duit ka indungna. Indungna numaha ka bapana. Eleh deet itung-itung hadiah tamat puasa. Bapana ngagolosor mere duit bari omat-omatan. Sing apik tongkal kajajan komo dipake meuli nu teu puguh mah. Anggur sing tabungkeun. Kitu amanat bapana. Luki ngansa ukur ungguk. Bari terus ngaleos keluar imah. Nyolendangkeun sarung da cenah rek milu takbiran di masjid. Rehan, Rudi, Ari jeung 2 urang babaturanana nu nyalampeur terus ngaleos. Sora takbir mimiti reang, kitu deui sora dulag ti Masigit. Bledag, hiung, cileger, kadenge sora pepetasan, silih tempas jeung sora pepetasan laina. Sorana mata gandeng kanu ceuli ngaruaskeun. Barudak, montong nyeungeut pepetasan di dieu, kaditu sing jauh aya nu gering. Kadenge sora Waanci. Kitu deui nu laina nu ngarasa kaganggu ku sora pepetasan. Tapi sigana teh teu didenge. Da sora pepetasan kalah beuki pating jelegur. Sanajan ayeuna mah rada ngajauhan. Ngan kadenge we sora Mang Ardi kutuk geneng nyarekan ka barudak nu tonggoy nyeungeut petasan. Aya kubang kawara, hayang cilak kasih ya. Cek Mang Ardi. Teu lila kadenge sora nganu ngabledag leuwih tarik. Harita di imah Luki. Indung Luki siga nu teu geunah cicing. Lol deui kaluar imah ningalian ka jalan bari jeung usapan dada. Duh, palaur ku sora pepetasan. Ka mana Luki nya? Budak teh teu meunang dicarek. Cik susu Luki ka Masigit, Mama hariwang. Geun ku bapa weh bari sakalian ka masjid. Bapana cengkat bari jeung murupanto. Paluki, kadenge ti luar ngageroan tarik semurusuh. Ieu, Luki kacilakan ku pepetasan, kadenge deui sorana. Nu di imah gentak kaluar. Breh katingali Mang Ardi bari jeung nyangkeh Luki. Bapa Luki lumpat murunu disangkeh, dituturkeun ku indungna nu ngoceak dengek nyambat Luki bari istighfar. Sora takbir, awor jeung sora dengek ceurik Luki nu keur dirurubung ku dokter jeung suster di rumah sakit. Leungeun tatu baloboran getih nu cilaka ku pepetasan. Di ubaran nepi ka dijait 12 jahitan. Sakitu ge untung keneh, teu nepi ka kudu diamputasi lebah jariji leungeunna. Masih kasalametkeun keneh. Lebaran ayeuna mah Luki ngan ukur bisa ngalempreh bari ngararasakeun ka nyeri. Luki neuteuk baju nu ngagantung. Ret kana sapatu luhureun lomari nyamos teu kapake. Sedih, pangpangna mah teu bisa ulin suka bungah jeung babaturanana. Mah, Pak, Luki hapunten, teu ngagugu ka Mama sareng ka Bapa. Walon Luki bari jeung ceurik, kaduhung nataku uang kelang kakolot. Tah kitu dongengna adi-adi sadayana, mugia naon anu dipedar ku teteh aya pulunganeunana. Ka sadayana anu hoyong naskahna dibacakeun, tiasa kintun ka email di handap ieu. Subjekna dongeng barudak. Supados langkung jentre, mangga nganjang ka channel Niradia Official. Tah dirinya tos disebatkeun katangtosan ngintu naskahna. Sakitu anu kapihatur, tonton teras Niradia Official, tong hilap, like, komen, share, sareng subscribe-na. Teu hilap, Niradia Official ngahaturkeun wilujeng boboran 1442 Hijriah. Hapunten tina samudaya kalepatan. Wabil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.